Dan Rasul mengatakan mayit disiksa di kubur itu seluruh makhluk mendengar ila sakolaini kecuali dua, jin dan manusia. Dan yang pertama kali mendengar siksa kubur itu binatang, Pak. Jadi binatang itu jangankan akan terjadi sesuatu di lapisan bumi, manusia sedang disiksa saja itu mendengar, itu aja. Makanya sejalan dengan hadis Nabi, betul. Nah, aku sahabat bisa jalan dengan hadis Nabi. Kau punya insting yang kuat, Pak, insting alami namanya. Ada disebut dengan tradisional insting. Jadi binatang itu sangat hebat sekali. Nah, badai orang di bumi gaduh ucing. Nah, ucing masih gas sare tapi hudang. Ya, kucing masih nunutan, tapi lamun ayat teu wauh, asup ka imah teh sok ngelotrak kucing. Kenapa? Karena punya insting. Ini bukan orang rumah, begitu aja. Itu kucing, Pak. Makanya rata-rata sahabat punya kucing. Malah ada sahabat Nabi yang namanya Abu Hurairah. Kenapa? Sahabat anjeun nama kaditu kadir memawa kucing, we. Jadi lamun menuju ngajar ke di dia kucing teh narolo tah, gitu. Narolo di dia menuju ngajar teh, menuju diajar teh narolo kucing di dia. Maka disebut teh Abu Hurairah. Kenapa? Bapaknya kucing. Karena kucing itu begitu. Nah, tapi beda lagi dengan anjing. Ini tinggal di Quran, ya, Pak. Di Quran bagus sekali. Kalau anjing beda lagi. Kalau anjing itu beda lagi. Kenapa? Karena anjing itu dia akan menggonggong kepada orang yang dia itu tidak tebagut. Makanya kalau orang punya anjing supaya tidak ada bangsat, masalahnya adalah lamun bangsatna wauh jeung sok merek moal ngagonggong anjing. Jadi lamun mereka bangsat ya punten. Lamun lain ngajakeun. Lamun mereka bangsat terus aya anjing di imah eta. Tah si anjingnya dikasih itu, Pak. Dia diam itu. Itu anjing beda aja. Karena di Quran yalhas, dia itu begitu. Dia tidak akan menggonggong kalau kepada orang yang dia ngasih begitu. Eta benten aja ngaring ari kucing mah moal, Pak. Kucing begitu Makanya gitu, Bu. Nah, jadi insting alami yang ada pada binatang itu luar biasa. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, kemarin kejadian seperti ini walau alam bisawab. Saya tidak tahu, tetapi mungkin ini adalah sebuah indikator, indikator bahwa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa ternyata dunia ini sudah tua. Itu bahasanya bukan kiamat, sudah tua aja. Geus kolot gitu. Lamun di jelema mah ieu teh Bu, tos cing dararak awak teh itu. Nges nyeri tuur gitu nya. Terus nyeri cangkeng gitu. Terus apa nyeri sirah, terus tarorek gitu ditinggalian terus kalalapur ieu teh kieu teh padunya teh. Sok pangetangkeun ti zaman Nabi Adam dugikeun ka ayeuna, ieu dunya can naon sakitu Pak. Makanya wajar kalau ternyata ada letupan dari sana dari sini. Itu artinya udah tua. Makanya bahasa Nabi bukan kiamat. La takum syah. Manusia atau dunia ini sudah semakin tua. Kalau sudah tua ya begini. Memang begini. Mudah-mudahan orang disalamatkan ku Allah banyak. Ya. Jadi ada sahabat Nabi datang kepada Rasulullah ya. Ini sedikit aja. Sebelum saya membahas filosofi iqomah. Ya, ada sahabat Nabi datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kami sudah terhindar dari musibah. Teman-teman kami kena musibah katanya. Apa yang harus saya lakukan ke depan agar kami tidak ataupun kami menerima musibah itu ternyata lebih kuat dibandingkan dengan teman-teman kami. Lalu kemudian Rasul menyampaikan, iya sana doana, ku Nabi teh dibere we doa Bu. Ya sahabat teh. Allahumma rahmataka arju wala taklifni nafsi tarfaka aini wa aslih li syai'an kullah. La ilaha illa anta. Titipkeun si doa eta ka sahabat nu eta. Ceuk Nabi bacakeun ku anjeun doa nu ieu, maka engke lamun Allah nurunkeun musibah ka anjeun, dari musibah mamuter, maka Anda tidak akan diberikan musibah kecuali sesuai kemampuan Anda. Begitu. Jadi ku Nabi di bahanan doa eta. Allahumma rahmataka arju. Ya, kemudian wala taklifni nafsi tarfaka aini. Wa aslih li syai'an kullah la ilaha illa anta. Sahabat itu begitu dipasihan doa eta teh jo regreg gue. Kenapa? Karena kita juga cemas sebetulnya, Pak. Urangnya dalam teu gaduh ilmuna ieu teh deg-degan ieu teh. Ngadanya kieu teh lalawora. Ayeuna cing palalat tu kieu geranya.
Jebret di dia sok tinggal. Dan ini terjadi di Jawa Barat masalahnya. Kenapa? Karena di antara satu provinsi yang juga rentan secara atau geologis adalah apa? Geografi adalah Jawa Barat. Nah, gitu. Tapi ibu-ibu orang daya kolot, usah Indonesia rieun cenah abdi aya di Bandung maksudna. Aya di Jawa Barat masih rieun abdi teh cenah. Rek ngalih ka mana? Ka Garut. Baru kana Garut lain Jawa Barat. Ya. Jadi kata kuncinya begitu. Jadi doana ieu Bu, Pak, doana ieu. Allahumma rahmataka arju wala taklibni nafsi tarfaka aini wa aslih li syai'an kullah la ilaha illa anta. Itu doa agar nanti Allah menurunkan musibah kepada kita pun itu kita sudah siap dan tidak akan lebih dari beban yang kita tidak sanggup. Itu aja. Jadi anu engke mun aya musibah teh anu sesuai jeung kemampuan urang. Mata dina doana hebat gitu. Allahumma rahmataka atau rahmataka arju. Ya Allah, aku mengharapkan setiap kejadian itu rahmatmu yang turun. Awas Pak, rahmatmu yang turun, bukan azabmu yang turun kepadaku. Ya. Sababna bisi adab nu turun teh. Nyuhunkeun ka Allah rahmatmu nu turun. Nyuhunkeun rahmat. Kemudian wala taklif min nafsi tarfaka aini. Ya Allah, janganlah kau bebani aku dengan sesuatu yang aku tidak mampu sekejap mataku. Entah musnalah. Ya Allah, mun abdi mun bisa memusibah teh anu abdi mampu we cenah. Entong abdi nu teu mampu bisi naon? Bisi kaluar tina agama gitu kan. Akhirnya ya kita berdoa kepada Allah. Lalu kemudian wa aslihli ya dan bereskan urusanku syai'an kullah semuanya. La ilaha illa anta. Nah, itulah doa ibu bapak yang Rasul ajarkan kepada sahabat agar nanti kita semuanya mudah-mudahan dihindarkan dari ya minimal lamun aya musibah teh teu berat teuing lah nu urang mampu. Da bakal halaman Bu. Sadayana ge da bakal muter. Moal tiasa menghindar karena apa? Karena emang ini adalah sunatullah. Ini sunatullah. Minimal lamun teu aya gempa ge urang teh naon we gini kan di rumah tangga teh ada yang suaminya meninggal, ada yang istrinya meninggal, ada yang anaknya kemudian bermasalah, itu kan musibah hunkul ya teh. Ieu teh musibah hunkul. Nah ini Bapak-bapak Ibu-ibu sekali lagi saya mengingatkan kepada jamaah mohon untuk tidak men-share sesuatu yang kita tidak tahu ilmunya. Jadi entong ngahubung-hubungkeun kamaksiatan jeung musibah bisi kabaca kun ngalamanana bari henteu ngalakukeun eta teh berat. Walaupun Quran ada yang menyebutkan ada musibah disebabkan karena apa? Karena ada ulah manusia, tapi kita tidak bisa memvonis seseorang. Cing goreng naros. Lamun caroge ngantunkeun, bapak rek nyimpulkeun naon kasih ibu nu dikantunkeun ku carogena. Oh ibunya saroge ibu maot mun sigana ibu loba dosa. Kan eta teh moal ngeunaheun atuh Pak. Ya, bapak ge lamun kitu kan ketika istri kita meninggal dunia lalu kemudian ada orang, kenapa ya musibah kena ke bapak sigana bapak teh ieu teh cenah LGBT jol gitu. Ya enggak bisa seperti itu ya. Enggak bisa seperti itu. Nah, ini hadirin yang dimuliakan Allah dan kita berharap ibu-ibu bapak-bapak ya karena emang ini Januari ataupun Desember masuk Januari ini emang disebutnya teh golden apa ini disebut dengan waktu-waktu di mana injury time. Tangketos Januari mulai Pak Bu rada ieu deui eta teh. Kitu da siklus Indonesia mah kitu. Siklus Indonesia mah kitu. Kedah apal we November, Desember, Januari eta teh. Nah, usah siga anu prediksi henteu karena emang geografisnya begitu di Indonesia. Benten jeung Eropa, da Eropa mah aya musim bunga, aya musim ieu, musim urang. Kan urang mah ngan dua, lamun teu halodo hujan sakitu we. Nah, musim-musim inilah yang disebut dengan musim-musim apa? Rentan begitu. Makanya di bulan-bulan itu begitu. Nah, gitu. Tahu urang kedah harus apal, Pak. Lamun bulan-bulan ieu teh kudu ningkatkeun ibadah teh nya. Oke. Jadi di urang mah justru bulan-bulan ieu teh ngadon parit nih. Ya, saya sampai ada nelpon kemarin. Pak Ustaz cenah, dia nuju parikni sabaraha beus 2 beus cenah. Nah, cenah jadi deg-degan kieu, tunggu bade tadina bade healing, jadi tengah harina awak cenah. Nya atuh, piknik nuju usung kieu, nya deg-degan, tadina rek bubungahan, ngadon ngarulang we di ditu cenah.
Teu kaup aya nu teu kaup aya euner geuwat kalaluar. Sing teh piknik teh lain healing atuh eta mah. Nah, makanya engke piknik mah lebet ka tos lebaran dah gitu kan. Beda ayeuna. Ayeuna mah mending kana di dieu we gitu kan. Nya. Sok kitu. Sanes teh kenging sanes. Ngan emang ieu musim apa? Sok ke ngelaman tahun baru. Lalawara sok jelema padedet di tempat itu. Kuduna mah kumaha? Kita lebih dekatkan kepada Allah. Karena itu masa-masa rentan Indonesia. Di waktu Januari itu begitu, ya. Ini Bapak-bapak Ibu-ibu, mangga jadi minimal lamun urang teu kena musibah ngadoakeun wargi urang, mudah-mudahan wargi urang sadayana ku Allah ieu teh janten kiparat kaum urang sadayana. Nah, kita masuk materi bentar ya. Nah, setengah 6 harus langsung ke Bogor. Ya. Jadi ada acara di Bogor jam 8. Ya, kita sambung-sambung supaya tidak off gitu kan. Yang penting kita bisa bersilaturahmi. Begini Ibu Bapak ya. Kenapa ada komat? Da komat mah teu wajib. Bisi Bapak Ibu rek salat munfarid poho teu komat atau poho teu komat teruskeun we salat. Ulah make dieu teu jadi entok. Geus takbir Allahu Akbar, ada sia poho tadi can komat atau jadi wajib gitu. Tidak. Kieu atulah ngarah gampil banyak. Kalau sebelum berhubungan suami istri ada doa enggak? Ada. Terus poho. Kira-kira rek jadian deui. Ari poho mah lain jadian deui ngaranna eta mah mino ngaranna. Nya ya gitu kan. Jadi ada doa atau ada sesuatu zikir yang kita apabila lupa mengucapkan itu tidak membuat batal gitu. Tidak membuat batal. Cuman kehilangan dari nilai pahala begitu aja. Itu bedanya. Benten Bapak Ibu lamun salat teu make Al-Fatihah eta mah bisa teu dihitung sarakaat. Kenapa? Karena hukumnya berbeda. Kalau Bapak Ibu sholat tidak pakai Al-Fatihah itu berbeda hukumnya. Tapi kalau kita mau sholat lalu tidak iqomat itu tidak ada urusan dengan batal dan tidak batal sholat kita. Nya model tadi ibu bapak poho tengah doa heula memeh hubungan teh kuduna make doa heula bismillahi Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marojaktana. Begitu beres, lah ya mama poho tadi tengah doa. Cek pamajikan kumaha tuh Pak dosa moal asina bisi dosa urang jadi andi wes. Ya. Nah, jadi pengulangan yang tadi itu berarti Anda menunjukkan bahwa doa itu jadi wajib. Awas Pak, jadi wajib. Karena apa? Karena zikir itu ada dua. Satu ada yang mansus, dua ada yang goer mansus. Mansus itu artinya cek Nabi kudu dibaca. Lamun nu ieu mah bisi poho maca teruskeun we. Tah eta bentenna. Itu yang disebut mansus. Kieu atuh Pak, gampil ya nya ya. Belum masuk ke waktu atau ke praktek salat. Bapak Ibu dalam salat, dalam sujud berdoa begini. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Itu mansus namanya. Enggak boleh diganti dengan yang lain kecuali subhana rabbiyal a'la. Ya, itu dalam sujud. Setelah itu ada yang dibolehkan apa? Contoh ibu ngadoake bapak. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ya Allah, mudah-mudahan hampura dosa abdi. Ya Allah, ampuni keluarga saya. Ya Allah, berkahkan rezeki saya. Nah, itu namanya goer mansus. Boleh karena sudah berdoa dengan yang tadi, begitu aja. Yang tidak boleh yang subhana rabbiyal a'la dan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli diganti dengan bahasa kita. Itu gak boleh. Naon margina da mansus eta mah wayahna kudu apal we eta mah. Da sabab naon teu meunang diganti. Makanya dulu pernah ada Al-Fatihah aya salat bacaan salat diganti ku bahasa Indonesia. Kan dilarang oleh Majelis Ulama Indonesia. Nya naon cenah diganti Al-Fatihahna ku bahasa Indonesia ngarah ieu cenah ngarah ka harti kudu kabehanana jeung suratna kumaha maca surat Ali Imran nya aneh hari ini diganti nanti Al-Fatihah hungkul gitu kan gedel yang lainnya tidak seharusnya kan semuanya. Nah di sini ya perbedaannya ada yang mansus ada yang goer mansus itu Pak untuk memahami sebuah zikir sebuah doa ya. Nah pada saat kita sudah menyampaikan itu cobi punya komat itu tidak mempengaruhi sah dan tidaknya sholat begitu aja.
Tapi ketika sholat berjamaah, qomat menjadi fardu kifayah. Sekali deh, qomat jadi fardu kifayah. Kenapa? Karena jamaah perlu instruksi. Kapan kita akan melaksanakan sholat itu? Tetapi ketika munfarid tidak menjadi fardu ain. Kahartos Pak, sakitunya. Ketika berjamaah, qomat itu jadi fardu kifayah. Artinya orang yang mau sholat perlu instruksi. Tapi ketika kita ataupun munfarid, qomat tidak menjadi fardu ain. Apa fardu ain itu? Yang wajib disampaikan sebelum kita sholat. Tidak, begitu kita sholat tanpa qomat sah sholatnya. Cuman orang ini kehilangan pahala, begitu aja. Kehilangan pahala. Hiji deui ngarah gampil, da kudu loba contoh ngaji mah. Amun geus dicontohan teu kaharti keneh berarti lain salah ustaz. Nya, geus dicontohan teh keukeun teu kaharti berarti nu beuleuh saha. Begini, Bu. Ya. Nih, kita minum dengan tangan kanan pakai atau dengan tangan kanan pakai bismillah. Awas ini, pakai bismillah. Awas. Kalau kita minum lupa bismillah, itu sebetulnya tidak berdosa. Cuman kehilangan pahala dari ucapan itu, begitu. Tapi kalau kita minum dengan tangan kiri, beda hukumnya. Ta eta karena kitu sakitu enteng. Tapi lamun urang minum tidak ataupun lupa bismillah tidak berdosa. Tapi kalau kita minum dengan tangan kiri itu urusannya bukan seperti tadi, bukan pahala dan tidak pahala, ada sesuatu yang dilarang oleh Nabi. Nah, itulah bedanya. Makanya ketika ibu bapak minum dengan tangan kanan lalu mengucapkan bismillah itu sudah double. Kenapa? Satu, kita pakai bismillah dapat pahala. Dua, dengan tangan kanannya itu mengikuti anjuran Rasul. Nah, itu bedanya. Ayeuna urang balikeun, Pak. Coba Ibu, urang balikeun. Ku pananan kenca make bismillah cing kumaha. Begini makannya, Bu. Tapi make bismillah cing kumaha. Da hese teh. Nerangkeunna teh lalawora da teu enteng. Nya. Atuh cenah nya atuh peurieun cenah ku katuhu teu bismillah cenah atuh ku kenca bismillah. Lain kitu caranya. Ya, bukan begitu caranya. Kenapa? Karena bismillah yang disampaikan dengan tangan yang ini tidak akan membuat bahwa larangan itu menjadi boleh karena pakai bismillah. Itulah bedanya. Ayeuna usum mie gambarna teh setan, iblis. Itu payu dan hantu genderuwo nu kari ayeuna teh keur parayu teh jeung barudak teh Bu nepikeun ka barudak sakapeung belain budak batur nepikeun ka ngantri 30 menit nagen budak hayang mie eta di piwarang salat mah hese budak ya. Sekarang MUI sedang mengkaji, Pak. Kenapa? Karena ada pasal di MUI atau di undang-undang ada pasal zat yang halal dengan nama memakai unsur iblis dan setan itu bisa dipidanakan. Ini yang sedang diangkat. Ya, ini yang sedang diangkat. Karena ada pasalnya, ada undang-undangnya. Zat yang halal dengan nama unsur-unsur syaitoninya itu ada pasal untuk dipidanakan. Naon margina zatna laras tapi ngaranna aya unsur iblis, aya unsur setan itu akan mempengaruhi terhadap apa? Akhlak. Makanya nami-namina teh jadi yang dipermasalahkan bukan bisnis itunya, nama-nama itu. Nama-nama itu. Aya mie genderuwo, aya mie setan, aya mie iblis. Matak barudak teh kitu mah. Tak anu nuntun ka simkuring Pak Ustad, ieu cenah tos diparios pun anak teh kaasupan setan. Nah aja di Sumbing ditinggal di teu simkuring, diparios ieu oh nya we. Dan jerona teh seblak setan. Nya tahu jurig di dia teh gitu. Nah, itu kan membentuk karakter nama itu. Walaupun sebetulnya tidak. Da budak ayeuna Pak tinggal di dibere mih barokah da mung mareuli. Mung mareuli, tapi lamun ayeuna setan genderuwo eta teh dugikeun ka ngantri. Nah, seperti itu. Boleh dan tidak boleh ini lagi dikaji karena memang ada undang-undang.
Ada undang-undangnya. Ta eta nikmatna aya di Indonesia teh nu kieu we diatur ngarah naon? Ngarah jelema teh salamet dunia akhirat sakitu we, Pak. Dunia akhirat. Atuh kieu Ibu. Ngaran budak di ngaranan tina Quran, tapi ngaranna teu sesuai. Da teu kenging eta teh. Saha ngaran urang kali teh? Ikin kadituna naon? Musyrikin. Lain teh meunang. Ada cenah tina Quran, usah cenah musyrikin. Heuh tina Quran ya atuh tong dipake. Ngaran budak ikin musyrikin. Ari atas nu isi saha ikah musyrikah gitu. Dua nana di aya dina Quran ngan tong dipake naon sababna bisi engke jadi doa bisi engke jadi akidah begitu kan nama aja begitu tong boro-boro anu tina Quran anu dia yang dihubungkan dengan keyakinan Bu. Ngaran budak urang wae teu sesuai jeung lemur eta teh kan secara psikologis mangaruh kan. Urang Jawa Barat di ngaranan Robert lain teu pantes lain teu meunang ngan teu sesuai jeung irung atuh. anu sakola teh gini ngan budak ujang saha ngaran teh Robert teh hebat cenah aja ngaran teh Robert ari di bumi jeung saha jeung bapak saha ngaran bapak Koko atuh ujang teh di bumi teh duaan abdi we cenah bapak jeung abdi Koko jeung Robert tuh unggal dinten jadi artinya bukan tidak boleh nang di urang mah ngaran Robert tidak sesuai ya kene ieu we ucu kan sunat. Nah, ada sing geuning ge sakitu we non enteng sakitunya jaara renteng non manggilna ge Bu teu berat teuing manggilna ge ucu nya tinggal oon kan subuh nya ge ngaran teh ara renteng gitu baheula mah teu berat teuing akhirna mah tuh ngaran ayeuna budak ngaringkal budak ayeuna. Ya, sakapeung ditanya budak mah ari saha murang kali putu nam dukasna da lieur ngaranna teh kitu gak coba. Sanes nami murang kali saha incu duka lieur. Jadi jungtungna mah nah seun dinamian lieur. Lieur teh maksudna lain ngaranna. Nyebutkeunana lieur cenah Pak. Budak ayeuna. Nah, jadi sebetulnya itu yang menjadi persoalan bukan makanannya, tapi apa? Ini nama-nama itu berpengaruh. Dan ini Indonesia ada undang-undang. Pasal 21 nomor 144 itu pasal yang berbicara tentang hukum makanan dengan nama-nama tertentu. Jadi ini bisa ada pidana. Nah, jadi kembali lagi, qomat berfungsi itu untuk bagi orang tertentu, mungkin karena dia ingin walaupun munfarid dibacakeun we urang qomat Allahu Akbar. Ada yang satu lafaz takbirnya Pak, ada yang dua lafaz. Karena ini ada dua versi. Bukan dua versi karena beda pendapat, bukan. Karena dalilnya dua-duanya ada. Allahu Akbar ada. Ada yang Allahu Akbar satu kali ada. Maaf ini, entong dihubung-hubungkeun jeung organisasi. Allahu Akbar persis. Entong atuh biasa we atuhnya. Jauh bapak teh persisnya non eta cenah qomatna Allahu Akbar sakali begitu dia. Teu abdi mah NU tuh. Nah cenah hiji atuh keun bae nu penting mah aya dalil naon. Nya tong waka kitu Pak. Model aya nu salat utak-utak kan tong waka jol persis. Tong ku kieu mah bae darah mau sorangan ku bade ku maneh nah we atuh jauh urang jauh nya cenah kikituan lain sarua jeung urang ulah kitu. Kenapa? Karena menggerakkan dan tidak menggerakkan itu fungsinya dalilna ayat teu sakitu. Allahu Akbar, syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ada yang instruksi begitu, tapi ayat dulu kieu. Allahu Akbar, syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ayat nu ieu aya punten lamun aya nu qomat beda entong waka tong dipake deui eta mah bisi qomat persis entong. Kenapa? Dua-duanya ada dalil. Yang ini riwayat Imam Ahmad, yang satu lagi riwayat Imam Bukhari.
Ya, biarkan aja, nggak apa-apa. Dan tidak perlu merasa kaku ketika ada identifikasi ta'abudi yang mungkin muncul. Dan kenapa? Karena Nabi pun terkadang memberikan instruksi yang berbeda. Contoh, tahajud. Kan Nabi lamun teu kaburu nu penting mah ganjil we. 2 rakaat tambah hiji. Boleh bagi orang ini da teu kabujeng. Tapi bagi orang yang waktunya banyak kata Nabi 11. Nah, da waktu na panjang. Cek Nabi, wayah tamatkeun 11 ari panjang keneh mah. Tapi ya Rasulullah, bagaimana saya katanya waktunya kepepet. Begitu saya mau tahajud dengan jumlah rakaat segitu tapi jol kaburu subuh. Cek Nabi, salatlah genap maka tutup dengan ganjil 1. Begitu. Artinya 2 tambah hiji. Kumaha mun teu kaburu pisan, cek Nabi hiji we ganjil. Witir ngaranna. Itu artinya apa? Semua yang disampaikan oleh Nabi tidak semuanya ada berupa pilihan. Begitu. Sekali deui Bapak Ibunya, Allahu Akbar makbul. Allahu Akbar makbul. Dua-duanya ada. Yang satu riwayat Imam Ahmad, yang satu lagi riwayat Imam Al-Bukhari. Nah, lalu Ustaz, apa fungsinya? Keun kadinya heula keun engke ku bapak ku ibu kaji lebih mendalam bagaimana? Begitu kan ya? Makanya katanya apa? Itu qad qomati sholahnya kan ada 2 kali. Qad qomati sholah, qad qomati sholah. Karena itu untuk menginstruksikan manusia sudah mulai berdiri. Nah, begitu. Makanya para sahabat, ini Pak, para sahabat kalau sudah ada instruksi qomat, dia biasanya duduk dulu. Biasanya ada yang duduk dulu. Nah, makanya Bapak lamun urang nuju salat sunat aya nu qomat, tamatkeun salat sunatna. Entong kapotong ku qomat. Entong kapotong ku qomat. Cuma karena begini ada begini. Tong waka qomat itu anu sunat keneh sanes. Ari geus waktuna qomat na qomat. Naon sababna? Lamun nungguan itu bisa rajulin nu anyar mah qomat-qomat atuh. Nya. Tiga saya anu sunat keneh urang teh diraguan torojo nu itu anyar di nepikeun ka satengah genep can salat subuh. Enggak, jadi artinya qomat itu diinstruksikan ketika kata Nabi ida usidal imam, lamun imam na tos siap. Kade ulah qomat imamna can sariap. Allahu Akbar kata begitu la ilaha illallah. Ya teh mana imamna eueuh kabehanana. Begitu ditinggal teh, Bapak, ngomong mangga ka payung. Bapak, mangga ka payung. Tarik qomat geus ngadon cili surungkeun. Ya. Entong gitu, qomat itu sudah siap. Mana kata Nabi, ida usidal imam, imamnya sudah siap. Begitu. Enggak teh ulah luak lieu kieu teh rek salat teh neangan imam. Nah, makanya Nabi begitu dia mau salat, beliau sudah langsung ke depan. Kenapa? Supaya nanti instruksi ini sudah sesuai. Sabab imamnya geus aya. Ya majol qomat, ieu mana cenah acan aya usaha ka dieu. Ari qomat tungtung ngaharulang we Pak. Beda atuh butingna. Nah ini terjadi bukan di masjid ini. Di masjid-masjid dulu sakadang gitu. Di sorong-sorong iman teh dikesakeun ararmung. Ya. Makanya siapkan dulu. Makanya kan ada imam pokok disebutnya. Seperti Masjidil Haram, Masjidil Nabawi. Oh itu Pak imam itu kan informasinya itu digaji 1,2 M ya. Imaman teh 1 miliar langkung gajinya. Mata haroyom. Sok cobian nya imamna urang gaji 100 juta. Sok insyaallah murudul budak anu hayang jadi imam. Masalahnya duitna aya teh gitu hungkul. Ya, iya aduh. Kenapa? Mereka dihargai. Kualifikasi Imam Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Kalau saya baca di ensiklopedia ini luar biasa. 1 fasilitasnya apa kendaraan, 2 penjemputan, 3 dia bacaannya 30 juz. Yang keempat adalah dia digaji. Kemudian yang 5 rumahnya sudah disiapkan dengan ukuran. Dan sampai kalau dia pingin istrinya lebih dari 1 sudah disiapkan, Pak. Itu sudah disiapkan. Pergi sampai di Bojo, opat disiapkan. Sok geraina urang kitu. Ibu-ibu jual haream salat. Haream salat dirinya mana? Imamna aya eta jual. Oh, atuh luar biasa. Nya moal kapikir ku urang mah Pak, tadi ditu mah kapikir. Jadi Bu, karena apa? Karena imam-imam itu ataupun imam-imam di sana itu Pak, kalau sudah ditunjuk itu dia nggak boleh kemana-mana. Betul-betul harus menjaga akhlaknya.
Tuh kayak enggak tuh kan dia. Lamun rekamol gitu teh dijajak ku pengawal. Oh, kan itu. Kenapa? Karena nanti tidak boleh akhlaknya tercela kepanggih itu langsung dicabut izinnya, Pak. Langsung dicabut izinnya. Ini luar biasa. Hai urang mah da teh apa? Imam anu kaharep teh teh sok naonkeun bae, da teh dibayar. Nya, da teh dibayar. Nya teh dibayar nya ku urang geura disepionase nya teh jadi riweuh. Tungtun mah jadi imam deui. Begitu. Makan saja dilihat, Bu, takut ada yang syubhat. Itu begitu, Pak. Nanti takut imam itu makan yang syubhat, apalagi yang haram. Itu langsung Pak dicabut izinnya. Ini luar biasa. Makanya dia menjadi lupa. Karena di rumah sudah disiapkan fasilitas apapun bagi imam. Maka kajaga Bu hafalanana 30 juz itu tidak pernah hilang. Ya, karena hafalan Quran mah leungit ku akhlak sakitu. Leungit ku akhlak, Pak. Sok dengar. Aya jami, Bu. Tos apa 30 juz, akhirnya tinggal sajud satengah deui. Kenapa? Karena ada akhlak-akhlak yang menyimpang dari isi Quran. Nah, bagi kita kualifikasi itu berat. Yang penting ketika qomat sudah ada imamnya, itu aja. Ya, yang penting mah eta siapkeun heula. Jadi siapa sok kapayun tos ngadeg ieu, Allahu akbar, reuk imam nangis aya. Satu, apa filosofinya? 3. Qomat mengandung 3 filosofi. Yang pertama, satu suara. Orang yang berjamaah itu satu suara. Yang kedua, satu usaha. Ya, bahasana sasora, sausaha. Ya, jadi ada yang harus disinergikan di 3 itu. Kenapa? Karena kalau hanya sekedar kita mengumandangkan qomat, lalu kemudian kita sholat, setelah itu bubar, tapi nutilu ieu teu aya, itu tidak nyambung. Satu sholat, sausaha, sarasa. Ini kalau dalam bahasa Umar sebutnya al-itqon. Itqon itu apa? Anda mengikat manusia dalam 3 itu. Karaos tuh Pak, Ibu karaos. Lamun sholat berjamaah, teh kan kaiket teh atuh. Wayahna imam teu ngeunaheun ge kudu diaminan. Itu teu ngeunaheun imam teh. Waladolina teh teu ngeunaheun kurang mah diaminan cenah mending teu ngeunaheun kieu. Wayahna we teu ngeunaheun ge aminan. So, model ibu di imaman ku salaki nya ya keur ngamakod apa. Lamun imam akan lamun salaki waladolin ibu teh ngaminan teh amin. Ulah kitu. Nah, sing teh begitu beres dan ari mah mana suntak-suntak kada tadi keur paseha atuh cenah. Keur paseha ge walayana keur salat mah ulahna kenapa kan harus satu rasa dia itu. Harus satu rasa. Punten Pak, sakapeung. Makanya ada sahabat Nabi bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana saya diimami oleh orang-orang al-juhala?" Juhala teh orang bodoh tapi dia banyak dosa. Kata Nabi, "Sah salatna." Sah salatna. Cuman kalau mengganggu psikologis Anda, lebih baik Anda tidak ikut berjamaah dengan dirinya. Begitu. Kan orang sakapeung aya gini di imaman teu kudu teu ngeun hate. Engku eta deui sokorea. Nya lila, nya kenor, nya rebek. Wajar we dan manusiawi nu kitu mah kan dekap kom teu taraweh kan udah sok sakapeung bonya ngima ditingali jadwal pan teh mun taraweh sok ditingali jadwalna usaha ieu ieu mah sok lila sok hoream kan udah sok kitu teh wajar ya manusiawi begitu kata Nabi ya Rasulullah bagaimana kalau saya diimami oleh orang-orang yang al-juhala dia banyak dosa dan dia kemudian apa? Dia tidak bagus bacaan-bacaannya. Cek Nabi, sholatnya sah. Tapi kalau Anda tidak atau tidak nyaman, maka Anda boleh munfarid. Sakitu ya tete. Tapi lamun ibu bapak siap dengan kondisi seperti itu, paksakeun we. Wayahna kudu tamat. Entong nganguluh terus keur sholat teh. Ieu deui cenah. Lain cing husu anu salat teh. Ngadon mikiran imam, coba geura pa aya jamaah, keur salat teh mikiran kopeah geus coba. Eta cenahnya imam teh kopeah jeung warna nu kitu atuh cenah. Nah, itu. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu, ini kata kuncinya. 1, Bu. 3 yang diitqon kata Umar. Ketika orang itu qomat itu akan diikat
3 poin. Nah, jadi ternyata sugan teh teu aya nana, teu aya hikmahna qomat teh aya. Saur Umar, qomat berfungsi untuk mengikat 3 hal. Satu suara. Ini. Ya, satu suara. Makanya Bapak Ibu ketika imam nanti zahar maka kita diam. Kenapa? Karena satu suara kan. Saya tidak berbicara masalah hukumnya dulu, tidak berbicara masalah dalilnya. Ketika imam jahar kata Rasulullah, pastami'u lahu wa ansitu, diam Anda. Kenapa? Pan geus kawakilanku itu sasora. Ya. Begitu imam Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena Anda sudah satu suara dengan dia. Ya. Sebab kalau kita baca lagi di belakang ada kemungkinan bisa nu itu tamat urang encan. Paham maksud saya? Itu kan ngegeureuh keneh. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang di dia Bismillahirrahmanirrahim. Kan teu sasora eta teh. Makanya diam di sana kata Rasulullah. Wa ansitu. Makanya ayat Quran wa idza quri'al Quran wastami'u lahu wa ansitu itu bukan ketika di luar sholat, tapi kata Imam Al-Qurtubi fi sholat, di dalam sholat. Jadi ketika ada sholat orang zahar diam. Tapi ketika sir ada hak kita untuk membaca, betul kan? Nabi mah adil Pak. Mun sholat opatnya ya, mun sholat bu opat tinggal sholat isya ku Nabi 2 jahar 2 sir, artinya apa? Ada hak kita juga baca. Tapi wayahna keur imam jahar mah hak urang diam, begitu aja. Naon adil Allah malahan dina salat lohor jeung asar mah saur Nabi kabehanana bisa maca bareng. Nya gitu sareng kena. Nya. Nah, begitu. Satu suara apa namanya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Suara yang keluar dari imam Anda dengarkan, maka suara Anda persis dengan imam itu. Walaupun sebenarnya secara hakikat kita tidak sama suara dengan dia. Paham saya? Namun imamna sorana kitu, urang ge milu sorana sarua jeung eta. Mun ngeunah sakitu. Ya. Mata kalau di Masjidil Haram panjang jeung di Masjid Nabawi panjang ya asa teu kesal atuh Pak. Sakapeung mah Al-Baqarah salat subuh teh. Urang teh nagen we tamat. Naon sababna? Sok di dieu cobaan Al-Baqarah. Padahal sorana hampir sarua pangeunahun, tapi nah di dieu kesal. Masalahna naon? Da mayar ka ditu mah. Da lebar geus mayar, mata didengekeun lebar 35 juta gitu. Ya. Masalahnya bukan itu, karena ada nilai-nilai yang berbeda, Bu. Masjidil Haram, Masjid Nabawi ada nilai-nilai yang berbeda. Sehingga sakapeungnya mun mawa jamaah teh kitu, mun umroh nanti. Jan, ni usu teh Ustaz, nah balik ka dieu teh jadi beda deui kan. Nya, di ditu mah haben we salat. Can ada di salat geura. Tuh we ulang balik geura. Ibu salat naon ieu? Meumpeng di dieu Ustaz kitu. Da kudu jelas atuh salat naon ieu teh salat sunat. Mun cenah meumpeng di dieu we lebar mayar gitu, Pak. Kudu jelas atuh salat naon, da kudu aya salat sunat naon ieu teh, da moal aya salat sunat mumpang-mumpeng. Nah, ini jawabannya teh eta. Yang kedua satu usaha. Awas, Pak, satu usaha. Kenapa? Karena nanti kita gerakan iman dan gerakan makmum itu tidak boleh terlalu jomplang. Contoh, imam geus ruku, urang can imam tos sujud, urang can ruku-ruku acan. Kenapa? Kan harus satu usaha. Yang tidak boleh ada jeda yang lama. Begitu. Allahu Akbar, imam teh pujo sujud, urang kerek rek ruku, kan kelila. Jauh engke teh, tidak satu usaha. Allahu Akbar, makmum langsung Allahu Akbar. Begitu kan? Kenapa? Karena satu usaha itu, Pak. Engke di mana imam salam ge urang teh tebih teuing. Imam geus wiridan urang kerek salam. Kenapa? Atuh da abdi teu kaberik sana bacaanana. Da imam nyasa gancang atuh. Lain imam gancang, urang anu kendor kitu eta teh. Ya begitu. Kenapa? Karena kan tidak boleh jomplang kan. Malahan Imam Asy-Syaukani dalam kitab Fathul ataupun dalam kitabnya Nil Autor dia mengatakan ada jeda saja dari rangkaian praktek imam. Yang tidak boleh itu satu gini Pak, Bu ya, yang tidak boleh satu bersamaan dengan gerakan imam.
Ya, dua mendahului imam. Yang ketiga terlalu jauh dari waktu imam. Itu nggak boleh kata Imam Syaukani. Makanya qomat berfungsi untuk menyiapkan satu usaha. Satu usaha. Ya. Ini saya Pak. Makanya ada di tulisan ini Nasiruddin Al-Albani. Ada kesalahan-kesalahan orang dalam sholat. Nah, begitu kan? Al-khata' fis shalawat. Nanti ada kesalahan-kesalahan orang dalam sholat. Lihat ada itu. Hiji, urang teh gerakanna sok miheulaan imam. Dua, sok nyarengan imam. Nu katilu, jauh teuing ti gerakan imam. Itu. Bareng aja udah gak boleh, Pak. Kalau imam takbir begini, Allahu Akbar, urang sareng kieu, itu sudah tidak boleh. Jadi begitu imam Allahu Akbar, kita masuk. Begitu. Ya, itu bareng. Apalagi imam karek Allah, urang geus kieu gerak. Ya, itu nggak boleh. Ini sebetulnya bukan fikih, Pak. Ini filosofi ibadah sebetulnya. Bukan berbicara masalah fikih. Ini bukan masalah fikih. Filosofi ibadah begitu. Kemudian yang terakhir, satu rasa. Qomat berfungsi untuk satu rasa. Kenapa? Benci dan tidak benci. Tetap ketika kita sholat harus rasa sama. Menghadap Allah. Keun bae da urang ibadah ka Allah. Lain naon? Lain pedah eta lain. Urang doktor banyak, urang doktor imamna geura S1 wayahna we kudu sarasa. Imam takbir, tuturkeun takbir. Ah moal naon? Kan abdi doktor. Eta mah cenah naon karek budak sanawiyah cenah imamna keun beuyos atuh. Da dieu mah kudu sarasa atuh. Walaupun imamnya tidak memiliki secara akademisi pendidikan. Wayahna urang kalau kita memiliki gelar akademisi tuturkeun we da kudu sarasa. Kudu sarasa. Nya kahartos Ibu panginten eta fungsi qomat eta geuningan Pak. Ngajarkeun ka urang matak begitu urang salat teh nikmat. Jadi weh engke pahalana 27 derajat. Makanya sholatul jamaah khairun min sab'in minnas sholatil fadhi. Sholat berjamaah itu 27 dari sholat munfarid. Ustad, kumaha lamun abdi jeung pun lancet di bumi we tapi berjamaah wae sabaraha pahalana? Tetep 27. Ngan lamun di masjid aya leuwih jeung i'marul masajid itu. Jadi kalau kita ke masjid lebihnya ada apa? I'marul masajid, Pak. Kalau di rumah berjamaah ya 27 aja. Sama. Begitu kan? Saya kira itu. Bapak-bapak, Ibu-ibu, qomat tidak membatalkan dan tidak membuat sah sholat apabila terlewat. Begitu aja. Filosofi qomat mengajarkan kepada kita satu rasa, satu usaha, dan satu suara. Nanti dalam sholat betul-betul terlebih.